Poe ieu kuring nyegruk dina lahunan pun biang sareng pun rama. Ngedalkeun kabeungberat lalakon hirup jeung peurihna hate. Menta ridona nu jadi indung jeung anu jadi bapa. Hampura kuring hampura. 9 bulan dikandung ngan nyusahkeun nu jadi indung. Teu ngeunah kulem, teu ngeunah tuang. Tiap menit, tiap detik patuangan indung ngan ditejehan. Koceak abdi gumelar di alam dunya, diais, dirangkul ku pun bapa, tiris dibajuan, panas dikipasan, lapar disusuan. Hampura abi teu acan tiasa mulang tarima, hampura abi hampura. Abdi gede ku gedena dididik ku indung jeung ku bapa. Cenah pinter disakolakeun, geus pinter ngadon minteran nu jadi kolot. Hampura kuring hampura. Gusti anu Maha Agung, hampuraeun pisan ieu diri abdi. Bobolokot ku dosa boh ka kolot boh ka pangeran. Ti luhur sahibas rambut, ti handap sahibas dampal. Abdi nyuhunkeun panghampura tina sagala kalepatan diri. Anu karasa, anu teu karasa, anu dihaja, anu teu kahaja, anu ageng boh anu alit, nyuhunkeun dihapunten kalepatan diri abdi. Poe ieu abdi nunjukkeun kawani diri perang ngalawan ka era. Mentah hampura ka indung jeung ka bapa, saksina bumi jeung langit, restuna cimata bapa sareng emak. Jam ieu jeung detik ieu abdi sumujud dina dampa sampean indung jeung bapa. Mugi Gusti nangtayungan kana diri abdi ku ridona indung jeung bapa. Hampura kuring hampura, hampura kuring hampura. Amin amin ya robbal alamin. Mugi Gusti nangtayungan ka urang.